naik pangkat, naik derajat,
dibuktikan di akhirat. Umatah harita kajerit para wali doa nakaluhur ya Allah doa bulan bukti-buktikan di dunia hayang nama di akhirat baik. Ya kadang-kadang betapa gagah jelema nu doa atau dibuktikan di dunia ketika di akhirat. Aya anu saeun diwajaru ketika urang doa langsung diwujudkeun ku Gusti Allah. Bahkan doa yang paling cepet ngaboga duit adalah doa nyolatan main. Ya imam. Ya para jamaah, baik Pak tasra di jalan khair langsung. Khair cai menang duit. Lempeng tamak langsung menjadi duit. Si Pak nanya hayangan langsung, hayangan tunai apa yang mulia ku Gusti Allah. Kontan hayat di akhirat dungo dawamkeun ngadoana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Insya Allah. Kosong ayat kosong. Melihat ke belakang ternyata enggak ada banner. Naon judul ngaji urang dina mode ieu Bu? Si Nabi bebas. Ngaji si Nabi bukan berdasar praktek. Ngaji di halaman 5 nikah itu bener. Ngaji mah. Mata sebenarnya acara maulidan cuma kemas. Ngaji ditempelkeun di narajaban ngaji keneh bae. Ngaji ditempelkeun di kawinan ngaji keneh bae. Si nama nikah bener nikah ibadah nyarek salam nyarek doraka. Ngan penting ada tem. Berhubung ini saya tema berarti orang wali bang maulid. Ibu percaya kalau maulid Nabi apa pahala percaya? Bukan kata orang muludan bisa di. Batangan kalau pejabat bisa dihafalin. Tinggal panggil yang penting keluar ke mana? Ke muludan. Rajaban. Tahlilan. Nuhane bisi aya anu ngabidahkeun eta can nyaho euseuh ku jelema telok maulid telok rajaban telok tawasudan can nyaho euseuh naon can nyaho euseuh doang jelema can ngarasa jeung can nyaho kana ngeunah ka kadu barang dibukakeun tidak pasti di mondok juri berjujukan keneh. Pegawai ada kadu, lamun kami sengit jemjaka rasa kadu mal hayat, kami tak keneh jelma kubah silayaran, jeung kubah berenuk. Wah silayaran waktu apel, kasurun kubah apel yakin jelma nanti kenah jajal di dahar. Kata lain itu sekali beres. Antara kubah berenuk, heran kasurun mata mulai, warna kadang tidak imam badan, itu cikuran kama. Apel gede, aja dari dahar, aku udah mengajak ya. Jadi ketika jelema anti rajaban, anti muludan, anti tawasulan, canya ho eusi. Aya canya ho mah ulah dipaksakeun. Ulah dicari kanan canya ho ieu. Penting urang diberenya. Berenya muludan. Hapus diberenya marah, ulah diajakan. Penting kudu nyawa Allah di zaman Nabi-na, Allah di zaman Rasul-na, Allah di zaman sahabat-na, cangnya ngobrol. Matang pangkat di mana mimitina kerajaan jauh dari tuna. Oh, jadi tuna kirakan itu. Panggil yang sah itu. Dan kirakan itu dari pacuan abi tadi aja kamu nekat itu. Pak karena waktu itu ente gitu maka kurang 5 ulah harare tur ulah eusina dina maulida tasakuran ka Gusti Allah Allah habis Allah naul ulama teu kudu make kitu teu Al-Qur'an la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Syukur ulang diutus Nabi Gusti Allah kanjeng Nabi. Dilahirkan Nabi Gusti Allah kanjeng Nabi ke alam dunia.
Jandaikan dakwah Nabi tadi itu Nabi tadi lahirkan, mungkin kita menjadi jahiliyah. Syukuran kayak orang hadarota, kayak orang kadaharan, kayak marhaba bahkan cik ulama ahli tasawuf ketika marhaba dikumandangkan, ketika sholawat dibaca pasti Nabi arwahna hadir di tempat. Ibu yakin tak arwah Nabi ada di tempat? Ketika umat baca sholawat kepada Nabi satu kali saja, maka Allah akan kembalikan roh Nabi karena jasadnya. Satu kali umat baca sholawat, roh dikembalikan. Satu kali umat baca sholawat, roh dikembalikan. Sedangkan manusia salah punya kuasa ayat satu tidur jaraknya pasti baca sholawat tersebut di Nabi. Entah dia orang baca sholawat orang dia, mungkin orang Tunis membaca sholawat ketika hari tak. Entah dia misalnya Jami orang dia, mungkin orang Malaysia membaca sholawat. Berarti arwah Nabi sudah menyambung jeung jasad. Sedangkan ketika jemaah membaca sholawat satu kali saja, cik Nabi usolli alaihi asronar. Sajarman membaca sholawat kakak sekali, cik Nabi tak pulang, aku sudah dibalas 10 kali. Jadi kumaha Nabi membaca sholawat kakak orang, seperti orang membaca sholawat Nabi salam itu. Sudin, Allahumma sholli ala sudin nabi, bimana istighfar. Ketika orang baca salawat sekali kakang Nabi, Nabi minta hampura ke dia Allah, hampura umat pula si anu bin anu baca salawat kapula 10 kali. Ya Allah, hampura salawat pula si anu bin anu baca salawat kapula sekali. Ya Allah, Nabi kan 10 kali. Sedangkan lalu Nabi anu minta hampura, na yakin tak orang dihampura? Orang suci. Jiwa raga yang penuh dengan subhanallah di bumi sadayana. Ulah jasa dan Nabi karana jelas mengandung faedah. Ulah dapiyahna karana kurang ditulis disebut dengan barokah. Ketika orang minat Al-Quran ataupun misalnya minat kumpulan nulis kaini bismillah kedua sholawat naon bae penting ayat sholat insya, maka mengadakan tulisan sholawat tersebut mentang hampura ajar menulisna madama bihadal kitab selama hafal sholawat masih ayat di dalam kitab. Coba lah mengarang kurang ditulis bedanya pakai bungkus bawang ibu apa? Harfiah ngarang kurang mah beda jeung ngarang Nabi mata kurang kudu apa? Ngarang Nabi eta jumlahna 200 hijinya. Ini adalah ibul khairat 200 hiji ngarang kanjeng Nabi sadayana. Maka ketika orang yang tawasul maka bacalah. Karena itu snack, salah satu diberikan dari Nabi tetap salawat kepada Nabi berikut asma Nabi jeung asmaul husna sunnah dibaca. Laju anu mana ya salawat anu paling endah dibaca kabeh ge endah. Ngan sebagian ulama salawat anu paling gagah dibaca eta salawat Ibrahimiyah. Tapi ternyata Habib Mundir bin Salwa. Apa? Habib Mundir apa tuh? Anu ngagaduhan majlis zikir Rasulullah apa? Sok lobakeun gerak santri nganggo gandrung pina apa? Majlis zikir Rasulullah. Sok aya dina stiker-stiker. Sok aya dina rompi-rompi para ormas. Pimpinannya Habib Mundir. Habib pernah terbang ketika sebelumnya di Halidor. Anjeunna ahli sholawat. Segala macam sholawat didakwah ku anjeunna. Segala macam sholawat diwirid ku manehna jaduriyahna ieu. Ketika anjeunna umur 38 tahun impi panjenengan Kanjeng Nabi. Si Kanjeng Nabi dina impianana wahai Habib Mundir, umurmu tidak akan panjang. Kamu akan diwafatkan Allah sesuai umurmu ketika diutus menjadi Rasul. Habib Mundir kaget jeung bunga. Kagetna umurna harita kemenang impian 38 bunga tak sebagai bibit Nabi. Nabi ketika diutus umur sabaraha tahun itu? Udah 80 mah piake. 40. Di 80 tahun aya. Terus diutus moal.
Jadi nyapa Allah menurunkan ayat yang lain, Al-Mujamil, Al-Mudasir dan lain sebagainya. 11 tahun sekarang nyapu. Oh suka dibuka, sudah sekali turun, sudah sekali ente. Suara yang baca depan angin lapang panerinan turun ke surat Anas, dapat terakhir maju Agus. Panggilan sudah dapat teh ada pemimpin ente. Pak akhir dari turunkan ayat dan juga yang diwafat adalah surat Al-Baqarah. Ayat wattaqu yawman turja'una fihi ilallah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa la yuzlamun. 3 jam deui nabi kawafat diturunkeun ayat eta. Sebenarnya panggilan ayat Al-Fatihah dari Anas ente ayat Al-Quran pabeulir itu nama cuma disusun usaha Nabi Muhammad sabit selama 22 tahun 2 bulan Al-Quran diturunkan itu sekaligus Al-Quran. Ibu cinta Al-Quran, cinta ka Nabi, cinta lamun cinta ka Nabi kudu cinta kana Quran. Contohnya orang resep bayi jalma tapi karena kebogana tersep hewan mal hewan kurang resep bayi jalma tapi motornya kurang dikempesan kau batang gini kurang resep bayi jalma atau motornya kurang resepan kurang mahabah bayi kiai ulah kon kiai na anjing na aneh kata anjing kiai na bukan anjing wajib dibedakan ini medak anjing kiai ulah ulah kurang jauh potong nake pinjum nate ucing nake komo anak pinjum kiai mah wa min jumlati taqdimil mu'alim taqdimu uttabati. Apapun yang ikut serta dalam seorang ulama cintailah. Urang cinta akan Nabi, urang cinta karena Al-Quran. Surat Al-Quran ada sabaraha? Ayat Al-Quran Seratus 14 sur 30 juz genap genap ayat 77.450 kali 1.025.000 hur ayo kamu oleh apal seperti kabel isi ada juga kira-kira ini menjadi ayat Quran cinta Nabi maka Nabi Quran tersebut ketika ada cinta Nabi kalau Quran tersebut para ibu sadayana insyaallah pembicaraan sinabul dari saat mau terlepas dengan tema Maulid dan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun sekarang akan diskusi laula kalama falakul akhlak. Andai kata bukan karena engkau aku ciptakan jika Allah subhanahu wa ta'ala wahai Muhammad aku tidak akan menciptakan alam semesta ini. Ayana orang musababiah jeung para ayat Nabi. Ayana alam dunia musababiah barakah jeung sababiah ayat Nabi. Ayana lautan ayat turun apapun anu aya di alam langit maupun di alam bumi sadayana tidak terlepas tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aing mah aing lain ti Nabi ti main. Mata gurunya heula. Ketika Allah Subhanahu wa taala ngadamel bumi, memeh ngadamel langit, pertama-tama Allah ngadamel cahaya itu. Eta cahaya kudu didamel bentukna jiga tiha. Umur bahasa dalam kitab Targhibul Mustaqim begitu jelas. Allah memang ngadamel bumi, Allah memang ngadamel langit, Allah memang ngadamel surga, Allah memang ngadamel neraka. Allah pertama-tama membikin cahaya. Eta cahaya berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala kutina sieun, kutina taklim ka Gusti Allah nepikeun ka netes. Cahaya menetes, netesan pertama ku Gusti Allah Subhanahu wa taala di dalam kolam. Apal kolam? Pena. Pena di pasar teh sanes. Pena na gede ku sadayana. Netesan kedua di dalam Lauh Mahfuz. Apa Lauh Mahfuz papan pikeun nulis. Bikin nulis kenal, bikin nulis dengan amal urang, amal munudar, amal ngebagi besek, amal anu ngider kopi, wah itu mau disia-siakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Detak jantung jelema aya sabaraha per bulan per tahun sabaraha terus dipakai haji sabaraha dipakai neraka. Sakti jelema 390 sakti. Apakah dipakai neraka atau dipakai ibadah? Kabeh dicatat. Bejit jelema 18 jengkal aneh kata sabaraha jengkal dipakai neraka
sain asrainahu fi maqim. Kami ayat kata bisa deh. Ketika Allah ada cahaya tersebut kayak di dalam kalam, kado di dalam lahir mahfuz, katiru di dalam aras, korban di dalam kursi, kalimat di dalam malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, katujuh di netes di dalam kubus di Allah, langit jempang mesina, adalah panetes di dalam kubus di Allah, bumi jempang mesina. Berarti sakabeh makhluk tetap tidak terlepas dengan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa ada cahaya beliau tak mungkin ada kita di alam dunia ini sadayana. Sebab bumi langit tidak melalui cahaya Nabi. Nabi nama cahaya karena cahaya doang. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala ada sosok manusia sebagai khalifah tempat surat Al-Baqarah. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wahai malaikat, jika Allah Subhanahu wa taala aku akan menciptakan khalifah, pemimpin di muka bumi. Malaikat Nabi Allah ada protes ke Gusti Allah. Kenapa engkau membuat khalifah ya Allah di muka bumi? Cik Gusti Allah lihat doa syariat pikeun teruskeun syariat-syariat kula. Ketika Nabi Adam alaihi wasallam melanggar di alam surga, ngadahar buah kuldi, maka Gusti Allah diturunkan Nabi Adam ke mana? Ke negara India. Ke mana cenah? Ke gunung Himalaya, di India. Apa India apa? Resepnya tapi film India. Sahrul kan orang mana bu? Sahrudin orang mana? Menteri ngepen kami film India tapi bahasa India tak apal. Barang ibu dipoyokan udah India. Lah menurut kami film India kalau India kudu tahu bahasa India. Bajau dia bulnya bulbulnya aku madu jahe. Bajau nak coring apa dicuri diam dia ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan Nabi Adam alaihi wasallam titipan cahaya naon cahaya bi Nabi Muhammad ditekan kubur jalan cahaya tersebut mana Nabi Allah Adam turun ke bumi kita dan tidak sombongna kita malaikat kabeh kata wong Nabi Adam ayo itu pun Nabi Adam borong malaikat tak berapa rombongan naik dia jaga depan aing makhluk paling mulia di alam surga malaikat ke upakan Nabi Adam ketika di alam surga buktinya malaikat kita sujud ke Allah kan Nabi Adam usjudu li Adam apa saja bila iblis apa wastakbar wa kana minal kafirin Al-Baqarah begitu jelas. Malaikat kabeh melong kana tawang Nabi Adam. Cek Nabi Adam ya Allah itu mau pula aya naonan. Mantap malaikat di polongan ban. Jepara sakula bantu balas. Urang mah paling lamun tawang jalan maneh. Kasihan yang tato, tak cedera habisnya. Pahir antara tato jeung cedarawi budak kampung hayang keren buku sadayana teu nyambung. Michael Jackson mah gagah ditato ge impang jeung kadaharan. Kitu ketemu jeung panta, bangko boh jeung sprint. Sarapan jeung hamburger aya budak urang. Kitu. Dah jeung kejobean, nampul na urap genjer. Pantes utahna ge goreng dong teh ucingna carulang. Lagi urang lembur mah ulah kancol. Cancolah. Malaikat ieu aneh naon eta anu heran dina sombong Nabi Adam. Nabi Adam pun aneh kunaon malaikat kumaha neuleupkeun sombong aing bae. Cing Allah Subhanahu wa taala ulah aneh Nabi Adam. Ketika maneh turun ka alam dunya eta cahaya fi Nabi Muhammadin bae kitu dina sombong maneh. Lamun bisa mah ya Allah puterkeun ulah na sombong. Diputerkeun ku Gusti Allah cahaya tersebut nempel di tangan Nabi Adam. Nabi Adam makin temetak. Malaikat morolong kabeh ka Nabi Adam. Nabi Adam temetak oge ya Allah. Eta cahaya di antara
dunia Allah kuaing dipindahkeun cahaya tersebut kana curug anjeun. Maka Allah pindahkeun cahaya pi Nabi Muhammad kana curug Nabi orang Adam alaihi wasallam. Mata ketika orang tahiyat nu hade ulah diputer-puter jadi dua jari. Sabana makruh hukumna lamun salat urang tahiyat diputer-puter. Asa puter-puter asa. Aya aja ketosok di dieu ge. Aya di kota mah. Majar maneh supaya hirup cenah hate naon di Gusti Allah atuh hirup hate bari ku diongkol itu. Wah. Ku tauhid jeung barimat. Waduh, kajian masalah surah makruh, orang masalah kayak uji kemarin ini bahaya dicaplok uji kemarin. Jangan ketika orang tahiyat yang aja serius punya sampai tahun yang ada dikasih dikasih. Kurang niatan itikaf mah dirinya beureung niatan itik pahala itikaf menang pahala ngaji insya Allah nanti itu. Lalu ngaji di lapangan luar mah ibu kudu dibagi biasana. Lima berhubung tempat serius ngaji orang serius. Makruh hukumna lamun urang tahiyat ngoleng-ngoleng cur aya ge mobil curug ka boleh oleng. Boleh oleng makruh hukumna. Jam ketika orang tahiyat nu hade aya tidak nu tahiyat dia timimiti tahiyadul mubarakatuh geus acung timimiti edah mah edah menjalma tacan ngaji nu ngaji mah nu kumaha tahiyatna diketkeun ya mimiti urang tahiyat kita pengajian urang di urang di mana teu pada ngacaplak rame-rame nambah kaidah yuk nyarita kenal teh jangan seurina doang tapi itu disebut kayak seurina doang besok mau dipanggil orang si nomor batur ngaji teka hati dia ngomongnya teka denge tapi ngajajar harus dia ngaji dia ya ini teka hati itu dia bahaya jadi ngaji mah kudu kahar syarat ngaji ke hati kahiji kudu serius kadua kudu bunga ngaji mah ulah sedih kasih udah ada kasunduk kasusah udah ada WC datang ka dieu mah kudu sebab udah ngaji ruwet moal nyambung segala ge doy datang ka imam mata meneh nyapak WC geus doy datang mata pokal kata apa ngan di dieu mah kudu serius kudu ngeun lebah mana orang nempatkeun tahiyat awas mimiti persis aja ketika tahiyat kita ulangnya angka 5.000 apa 5.000? Iya angka 5 lope lain angka 5 kan bahasa Arab bulan iya nu tilu angka plastik titik berarti 5.000 kia kena ya dia kan ya jika jangan pulpen letakkan dah tung-tung geus beres teh at-tahiyatul terus asyhadu alla ilaha illallah ilah ka arah ajungkeun lamun seorang ustaz seorang kiai dimulai ngajir dimulai tahiyat geus ieu berarti can kabangih ka lebah dinya urang teh kudu tepat dengan sesuatu teh kudu tepat isuk-isuk mulu berat ngawadang sore dahar terus maghrib tambahna barang mah isuk-isuk sanajan sawu-sawuhan bae maka gara-gara ngawadang karek jam genep ngawadang ngulungna jam sabaraha telah 5 karek dipotong-potong sawun teh aya ka makanan bahasanya kudu tahiyatnya urang kudu taat jeung deuleunkeun kurang sunah eta curug ketika tahiyat sebab najalan ketika dalam surga tidak terlepas deuleunkeun curug anu aya cahaya ka nabian sampai kapan sampai beres curug salam deuleunkeun curug teh direret ku panon belah batu reret tepikeun antem ketika urang beres tahiyat mangga nepi ka mana ge kakara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dada ulah mengkol tina arah kiblat lamun dada mengkol batal salatna sebab anu katuhu mah hukumna fardu nu kakenca mah hukumna sunnah kumaha assalamualaikum warahmatullahi langsung ngejus endah mabur tak ada salat teh tak kudu aya teh mobil kaca sieun sabeula niat urut dina salat
sabab anu ka dieu mah sunah haeat. Ah, mereka ngarti ku anu katung salat nu ka kenca mah sunah haeat. Ulah dia assalamualaikum warahmatullahi duh teu kuat. Ulah dia deui assalamualaikum warahmatullahi batal salat kabeh tamah. Batal tamah salat kabeh. Kudu balik kabeh salat can kaluar tina salat geus ngalaksanakeun mantap jeung eta kitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muat geus samatnya we salatna. Udah dikadieukeun deui berarti teh urang asup deui kana salat. Itu nak ngajak aja nih mau nama salah bolos. Dihajar-hajar. Ketika Kanjeng Nabi Adam alaihissalam melanggar karena undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah faqula minha asisituma wa la taqrabu hadhihi sajarah fa takuna minadh dhalimin. Sebab dia ngajak ngaji melalui tafsir kabeh. Jayat jeung hadis mah loba anu ngadoikeun. Jeung tafsir teh kabeh dina muludan mangga. Moal ngadoikeun kana Quran ruah Quran Al-Qur'an. Ketika Nabi Adam dilarang ku Gusti Allah ngadahar buah kuldi, ternyata Nabi Adam terbujuk terayu oleh Ibu Hawa. Pertama iblis ngagoda Ibu Hawa. Ibu Hawa anu ngagoda heula. Nabi Adam digoda ku iblis mah terbang, tapi digoda ku pamajikan terbang. Mantap bapak-bapak pun bisa disambut ke pemajikan Amarae. Abri nembakan musuh di Aceh, di Papua, berdiri gede, geren ratusan pelona. Jajar menjumpa di pemajikan 2 menit ngaca. Eleh kubikan, musuh mah pada puluhan di tenda. 2 menit itu udah. Nabi Adam kan pemajikan nama eleh dirayu cik Ibu Hawa ka Adam. Ieu buah nu dicare ku Gusti Allah teh ya horenganan mangeun. Geura biasaan. Biasaan ku Nabi Adam Ibu Hawa nuang sabeula, Nabi Adam kana nuang sabeula. Akhirna mahkota anu begitu gagah di alam surga, bintang emas berlian bulu kabeh demi Nabi Adam telanjang bulat dalam kitab menceritakan. Ketika Nabi Adam telanjang bulat, akhirnya berlomba dengan Ibu Hawa tutupan aurat, nyiar daun di alam surga. Kan hari tahu daun gede, dua daun cau. Nabi Adam akhirnya daun cau tutupan kelamin, Ibu Hawa daun cau 2 lembar tutupan payudara sareng kelamina. Mata dan daunan paling berjasa bagi Nabi Adam adalah daun cau. Mata daun cau mah mana yang asup baik daun cau. Tuh ini dia. Dinu paeheun daun cau masuk, dinu muludan asup, dinu rajaban asup, dinu paeheun asup, bahkan dina ruas beuleuh-beuleuh janganan asup, multifungsi. Sebab aya di zaman Nabi Adam selalu berjasa daun cau mah. Dina riungan aya, di mana lagi aya daun cau. Sebab daun anu berjasa ka Nabi Adam maka umat kami selalu diabadikan di bumi sadaya ini. Bukan jika anak menunjukkan ada halang tina jauh sarilai perang Sunda. Rengana. Sok dinalai daun jauh ke jarang. Sok jadi nagitan yang apa ke daun jauh. Oh musim lagi, makanya itu kan. Ini judulnya. Ketika Nabi Adam melanggar diturunkan di bawah diturunkan di Jidah. Jidah eta bahasa Arab, cik bahasa orang Dawan nini. Rumah tangga Nabi Allah Adam dan Ibu Hawa di mana? Di Padang Arafah, di Jabal Arafah. Padang Arafah, padang pertemuan kembali Nabi Adam selama 200 tahun berpisah suami istri. Nabi Adam diturunkan di India, Ibu Hawa diturunkan di Jidah 200 tahun. Sepati salah di pamajikan. Ibu pernah ditinggal di salah 200 tahun. Salah ini mah tahun-tahun. Aja naik pohon tama. Karena ditinggal kedua kali guys penuh memori. SMS di sana di mana sejak rumah
Yusuf ini semua Yusuf yang lain. Tedai Yusuf yang lain ganti karena Yusuf. Kayak insya Allah Yusuf imitasi. Nabi Allah Yusuf sakit itu kasih pecah di mulut ke kurang. Nabi Allah Ibrahim jangan paling moral. Nabi Allah Ibrahim malah punya dahar 4 kilo nyar matakan wayang dahar. Kurang mah tatang 4 kilo ini nak katakan bagus nyamuni. Kau mana juga apa Islam meniji? Nggak ada kena sema. Nah, udah gua kali keluarkan kena. Anak orang tenggelam. Nabi Allah Ibrahim masuk lagi Abu Dohim bapaknya tamu kongal poe menci sapi. Kongal poe. Kurang mah paling lagi 1 tahun 2 kali. Esek 2 kali amahalan bae. Nabi Ibrahim kongal poe menci sapi. Niat tetangga kabaran 4 kilo, katimur 4 kilo, kakalan 4 kilo. Niat tetangga anu yang abeakeun sa. Kadung aing harita tetangga di Nabi Ibrahim. Sebeuh aing kurang ajar. Batur Nabi Allah Ibrahim. Can pernah kurang dirayakeun maulid datang. Tapi ya Nabi Allah Isa anu ditempelan cahaya Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakin aya. Ingat ibu sadayana. Nabi Allah Isa bin Maryam ayeuna ketika ku Nabi panggil ketika Mi'raj ayeuna di langit kedua. Nabi Isa mah tacan wafat, Nabi kuari anu hidup keneh. Ayat 2. Sebenarnya mah Nabi geus eueuh. Ayat keneh. Nabi naon? Kahiji Nabi Khadir, garis miring Balia bin Malkah. Kedua Nabi Allah Isa. Nabi Khadir di mana ayana? Nabi Khadir mah tengah boga tempat. Ngan pelagina jeung nurutina di Majma' al-Bahrain, Samudra Mesir. Itu anu nempel jeung Palestina di dinya, yang paling Nabi Khadir. Nabi Khadir dari mana dia di pasar Rosa? Mang Khadir tahu pada kan pasar. Ayo jangan kehadiran. Ayo Nabi Khadir mah bisa dana aya bae eta pimpinan wali abdal. Setiap umurna 100 tahun hidup kana cai kahuripan dikembalikeun di umurna 25 tahun. Mola deui. Kan ngabata mah minum cai atuh Nabi Khadir atuh. Mantap deui. Geus umur 100 tahun minum kuis, minum je cai kahuripan. Minum ku Nabi Khadir. Mola deui. 25 tahun di ukuranna. Eta Nabi Khadir aya ulah deui nabi bahaya. Eueuh ge Allah teu musus deui nabi. Allah wanyieun deui nabi. Ayat iki Nabi Isa bahan turun. Di mana turunna Nabi Isa menjelang kiamat? Di Damaskus, Syria. Markasnya ISIS kemarin. Eta Nabi Isa turun dirinya ke di Masjid Baru Hamawiyah. Jadinya ayat Manara putih. Di situ Nabi Allah Isa turun menjelang kiamat ketika Imam Mahdi terdesak oleh Dajjal. Dajjal mencerita Nabi Allah Isa satu wasallam diangkat lulus jalan langit kedua. Jangan dipayan ku Yahudi. Eta cahaya tersebut dipindahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kasa kajalma soleh. Turun terus akhirna nempel di Said Abdullah. Eta Said Abdullah ibu sadayana keur katempelan ku cahaya Nabi Muhammad ngajadi bintang nak. Namun bikang bulan. Sebab geus salapan bulan. Salah bikang bintang mah eta keur lain. Bintang mah lalaki namun bikang bulan atas eta. Mata setelah bulan nak orang-orang mah Jepang ruhai di mereka, mata kebel bulan deh. Penting di bawah. Wah iya jeung si ieu, wah itu jeung si itu. Tare ka bulan. Sebab pemitinannya bulanan. Coba dijiji. Ketika ieu cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nempel di Said Abdullah itu sadayana eta bikang sanagara Makkah antri. Janda ngantri, parawan ngantri. Mau menuju rumah ngantri, ka Said Abdullah. Sebatan jaga
Kenapa? Sebab tarakna katanggalan ku cahaya Nabi. Napikeun Siti Jubaidah diriwayatkeun ibu sadayana. Kubogoh tapi cintana terpendam. Napikeun geuring nageh 3 tahun Siti Jubaidah diriwayatkeun ulang. Geuring kubogoh tapi cintanya tak sampai. Aya di lalaki kabogohan mikir-mikir geuring aya. Sugan cenah aya kawin cenah madak tidur rumah sakit bisi cenah boga aya geuring. Allah, orang ge mah rata bisa dicerisian. Urang mah menang kawalahan hayang laku ge buru-buru ngantri buru-buru ngriang. Tapi Syekh Abdullah ngabadeun awewe anu ngantri, anu ngalamar ka Syekh Abdullah ibu sadayana. Maka akhirna Syekh Abdullah boga jodoh jeung Siti Amin. Ngan ketika ieu Siti Aminah ditikah ku Syekh Abdullah langsung di malam pertamaan di heula ibu cik kolmas sampai 1 tahun cik kolmas sampai lebih dari 1 tahun. Ayo ibu langsung tak langsung pimpin cacak pimpin toke bapak hulu pamor makin cepat makin hati sebab bisi kaburu kurang mah begitu ditunai langsung penting lagi ditunai pula. Ayo saya Abdullah henteu 1 tahun dikeun heula teu geura dikumaha pamajikan teh diantep bae ngan berhubung Siti Jubaidah geus kawin ge ieu geus kawin bogoh bae ari bogoh asal ki batur aya berarti ngalah ka Siti Jubaidah ngalana doang lain ka Abdullah teu kasih teu naon akhirna ieu Siti Aminah lemah ka aya Siti Jubaidah gering mah cenah ge moal cager lamun teu dikawin ku kakak. Wios abdi mah ridho rek dicantung ge mangga. Aya aya nu dicantung aya. Ya. Ngan abdi mah aya syarat kakak. Daek abdi dicantung jeung Siti Jubaidah jakarunya Siti Jubaidah kuari gering. Dimulai kakak pamuda ku bogoh tapi cintana tak sampai. Teuing abdi mah rek dicandungkeun abdi hayang aya saras kitu. Hayang naon neng geulis cik kitu Syekh Abdullah. Abdi wios ku kakak arek ditikah mah kitu arek dipanyandungkeun lajeng Siti Jubaidah arek dimadu mangga ngan abdi hayang dijima heula malam Jumat. Atuh ja gampang, cik Syekh Abdullah sugeng udah hayang mobil BMW. Tapi mah dua lantai yang kehidupan gitu lah, saya tidak bicara aing. Rata-rata bae sama tanah ngabuat dah di banjir make. Ieu mah misalnya aing kudu ribuk sama cik ibu. Oh, aing itu permintaanna ya. Kayak gurunya gitu. Ieu ku hari malam Kamis. Engke malam Jumat kula rek berangkat heula jeung bapak kula. Ka mana ka di tempat aya kudu diberesan. Berangkatlah Syekh Abdullah jeung bapana. Sa bapana? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Has. Berarti bapak Haji Nabi dan bapak Abdul Muthalib berangkat. Datang ke padang pasir tengah peuting teh ya. Geus lewat poe Kemis datang ke malam Jumat tah. Da kudu teh ngaruh eta di tempat. Suara naon walwan naon jeung naon duaan bae suara tanpa rupa. Jeung eta suara ya Abdullah igsiru bihadza nahri. Wahai Abdullah geura mandi maneh ieu tawalungan. Mandi maneh aja biasa lagi di rumah mana. Barang lempang ajeuna kaharu rai beh ai walungan begitu merah. Akhirnya saya Abdullah mandi hapus bebersih. Ya Abdullah irji berbalik aja berat datang kaimah Syekh Abdullah dibecaan ku suara teh kita mandi bersih kita langsung langsung ke pamajikan Siti Aminah datang kalau pantau nyampak Siti Aminah jeung Syekh Abdullah main geris ieu kakak tos mandi tos bebersih neng geura mandi ieu barang Jumat jam kita neng daek ku kakak dipanyandungkeun asal daek hiji mangga. Mangga. Ayeuna Siti Aminah bersih
Ibu lamun dipakai ku salakira sampai minyak sengita loh. Paling arek kapas anu mambehan tukang lel. Paling rek pengaji anu mambehan us. Paling rek kuat oi anu mambehan oi. Paling di pasar, paling di pengajian tinggal make muka baju gamis tinggal kelengkung ke kayu. Bisa lagi nasalah karena ini mah dari bukaan kayu cek. Berarti pemajikan dibawakan dan tidak doang. Bahaya. Eta semua itu misalnya ketika orang dituprek berhubungan dengan salaki, nah pakai minyak sengit baju rupang bagusna, minyak sengit rupang sengit, nah belah dia Casablanca, belah dia mari boros, belah dia Italis, belah dia Madeni mana ada 170.000 Madeni Malaysia. Udah kamu udah limanya, kenal pot. Coba ini nyama. Belah dia makan Mirabella, belah dia makan Wardah, belah dia makan lip gloss, bulu mata dicetikkan setik, makanya liner rambutnya dibeli, terus rapi bulu matanya dikabutan. Depan malam salaki. Setelah kita sia-siain sampai ngaji dah, beli pokok kita doakan sudah panggungan. Selamat mencicipi. Ini rasa kepada mengatakan begini Bu, di rumah dan di restoran rasa nasi dengan sayur pasti sama. Cuma yang bedanya asam garamnya saja. Wanita di luar dan di rumah sama gitu kan baik, cuma yang beda servis. Tak salah hayang babara yang pemajikan kurang servis gara-gara. Geus kalau ieu canaki justru geus kalau barang reot, barang turun mesin teh endah-endah mangagasan. Dasar motor doyok teu disentek-sentekan aja dan dua lincah salah. Ieu nek papangan teh misalnya paparan yang malam pemajikan. Ketika ibu sadayana ieu Said Abdullah Haji Makasih di Amin. Maka cahaya anu nempel di antara Said Abdullah plus bedeuing kabawa kana sperma asup kana rahim Siti Amin. Siti Aminah anu hai neklowi buahlah jadi pakelis ka awewe salat. Said Abdullah anu kuy cahayana pindah ka Siti Aminah anu geulis. Aina berangkatlah Said Abdullah nek nyandung ka Siti Dubai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sadir jero saduan. Jero wae. Awa ya tangannya. Sampurasun ame sirawa. Sadir luar, sadir jero. Ka jero bae, keluar bae, pakai teuh marawa. Buat motor gara menceng rawa ya, made tak urang sama aja rawa ya made. Lamun ongkos 20.000 kudu bayar, nak minta 40.000, kak 40.000 dimalingin di mana? Sabar 20.000, manehna murah. Lamun ongkos 20.000 main apa? Jadi 10.000, kan dia jadi nanti kuat. Tahu kan betul. Jadi kuduna urang lebih baik di rawayannya. Misalnya ojek berapa rawayan? Ongkos biasa 20.000 karyakeun 40.000. Lamun kurang dibayar 20.000 sesuai target, pan ya di luar motor ojekna. Bayarna 10.000 bae saya tahu. Kamu ketawa. Ketika Said Abdullah nek ngalamar ka Siti Jubaidah hampir ketatan. Siti Jubaidah ieu saha? Pula Abdullah mah Aduh Abdullah nu kamari maneh kabumbuleungan teh ya. Tiba heula teh ka kuari pokok bayarna ka kula. Woro-woro. Ieu saya mah lain atuh lain. Abdullah. Lain ibadahna bae. Tantangan teh Siti ibadah kunaon sebab kakasepanana
buat mungkin hari ini. Berdasarkan eta cahaya Nabi. Rosakna eta cahaya Nabi. Nabi kan kabogoh dari pagi datangkan. Masyaallah. Ayeuna Siti Aminah teman pakli. Jelema kabeh hampir tetekat kana geulisna Siti Aminah. Sebab aya cahaya ti Nabi ketika Siti Aminah hamil itu hamil genap bulan menurut kaul sahih Said Abdullah meninggal di Madinah ketika Nabi dilahirkan Nabi Tosya Nabi dilahirkan malam tanggal 12 bulan Rabiul 570 Hijri tahun guys tanggal 20 April Masehi ingat Nabi lahir tanggal 17 Agustus ingat hadinya baik tanggal 20 April tahun Masehi itu lamun kurangna hijriahna tanggal 12 Rabiul awal wajib kumana Nabi lahirkeun anak nyata kasuku ibu sadayana jana ari cikolot teh mah eta harita poek cuaca ketika Nabi dilahirkeun negara Mekah penuh dengan cahaya cahang diceritakeun kula urang-urang dari jelema geus sireum hideung empena bagi hideung mangga hadir dengan cahaya Nabi coba lamun arah urang yang lahir anak pipisan itu mah dan Nabi dan diwali itu jadi tadi kene pati lampu ruhai burung anak berkosot langsung mati lampu. Koma langsung anak komiti mah. Koma kalau sibuk, kalau riet, kali meres sugantama, kunci motor, orang kunci lamari, sugantama, kaos camplek, orang mangkutan bitohan. Komiti boga anak kali meribu sadaya tanya pukul. Buka kain parta, timo kunci motor sedang tiru sigah dia doang. Itu macam apa ya? Itu kena dia, dan dia yang kain makas dia. Naik putangan dia, wah sebentar makas yang naik makan aja pulang putangan lima. Bukan anak mimiti, anak berapa mariwah ke dulu sadaya anak ayam, gampang lahir ayam. Udah kudu kabidan. Anu hamil jaya. Anu teh hamil mah aya. Udah renang. Itu palo-palo umat, palo-palo anak. Sebab jika Nabi ini ukasir umat yaumul kiamah kula bahan lomba jaga dina poe kiamat jeung Nabi sejen palo-palo umat. Kira aku Nabi urang lomba, mata terus produksi.